Bismillahirrahmanirrahim. Pal ismu mangka ari juz kalam isi eta yurapu dikanyahokeun bil khafdi ku huruf khafat wa tanwini jeung ku tanwin wa duhulil alifi jeung ku kapanjingan alif walami sareng elam wa hurufil khafdi sareng ku pirang-pirang huruf khafat wa hiya eta pirang-pirang huruf khafat teh min kahiji lapad min min wa ila kadua lapad ila wa an katilu lapad an wa ala jeung lapad ala wa bi jeung lapad bi wa ruba jeung lapad ruba wal bau jeung lapad ba wal kapu jeung kap wal lamu jeung lam wa huruful qasami jeung ari pirang-pirang huruf qasam wa hiya eta huruf qasam teh eta al wau kahiji wau wal bau kadua ba wa ta'u katilu ta pal ismu mangka ari juz kalam isim eta yu'rafu dikanyahokeun bil khafdi kalawan khafat kade aya huruf khafat aya khafat ari huruf khafat mah sok leuwih dikenal nyaeta ku kalimat harap jar harap tukang ngajer ke ari istilah khafat mah itu lebih karena realitana itu adalah khafat dalam bentuk i'rab baris ya itu jadi ada ciri isim teh eta ya sabar hiji sing balik si teh nyeueun teh kumaha aya hiji opat kadua katilu kaopat harap opat Ciksa cenah aya opat teh. Cek jurumi mapokna. Eta nu bieu pal ismu yurafu bil khafdi wa tanwini wa duhulil alifi wal lami wa hurufil khafdi. Jadi huruf khafat itu dan huruf qasam itu sebetulnya bagian tina huruf khafat. Jadi globalnya kabagi opat, ya. Ciksa deh cenah. Maapokna. Pal ismu min enam kadinya pal ismu bit tanwini wal khafdi urib
jika nu tara diapalkeun cingan tarkibanana tempo maneh teh ala ya mah Pales mobit tanwini wal khobdi urib wa arfi khobdin wa bilamin wa alif. Eta cek sa? Cek imritina gitu. Ya, sebalik teh kana pokok. Cek kamari teh kalam teh kabagi ti tilu. Hiji isim, dua fiil, katilu harap. Geus secara global kamari dikanyaokeun ngaran isim teh, ngaran fiil teh, ngaran harap teh gitu ya. Itu adalah yang disebut dengan istilah disiplin ilmu. Definisi terhadap sesuatu dengan jelas ya. Itu kiwari urang guar, urang rinci tah anu tilu tadi teh. Sing ingat, kalam itu hanya terdiri daripada 3 bagian. Isim, fiil, harap. Kan sakitu-kituna. Ngaji ilmu nahwu mah. Ya. Terus engke nu jadi pokok dina ngaji i'rab ilmu nahwu teh tingali tungtungna kalimah. Sabab al-i'rabu huwa tagyiru awakhiril kalimi. I'rab teh perubahan di akhir kalimat. Itu dibaca bismi, bismu, bisma, tanapi bism. Nah, jadi kita ulah kieu mana teh pas dina naon ngahotiban teh. Khalaqas samawat wal ard. Cek batur teh. Alah salah sia maca teh cenah. Khalaqas samawati wal ard. Kene wae. Khalaqas samawati wal ardu wal ardi. Tungtungna teh kudu kumaha atuh sia maca teh. Itu kata-kata orang yang tidak berilmu, kata-kata orang yang ragu. Tapi lamun maneh faham dengan sebuah kalimat, maneh moal umut kalinuan moal gedag keanginan. Cek batur salah, cek aing bener, da berdasarkan keilmuan. Khalaqas samawati wal arda. Nah, cenah ituna samawati, ari kadituna bet wal ardo, heukeun bae dasarua dina pada jadi maf'ul. Nah, gitu. Kudu tansib, kudu nasab. Itu khalaqa geus ngadamel sa Allah Gusti Allah as-samawati kana pirang-pirang langit tajama wal ardo jeung kana bumi gitu. Cepet wal ardo meureun kayak di sia yang dikepang bae. Ya. Kepret merang wae. Dan sabna orang bakal percaya diri dengan bacaan kita berdasarkan keilmuan. Ingat, orang lain akan meragukan kata-kata kita jikalau kita sendiri meragukan terhadap kata-kata sendiri. Orang lain akan meyakini pembicaraan kita apabila kita pun yakin dengan pembicaraan sendiri. Nubieu gitu ya. Dek bisa meyakinkan orang lain kumaha, kita sendiri tidak yakin.
Yes. Ari ciri isim eta aya opat. Nu kahiji ciri isim teh nyata ku sabab khofad. Khofad nama dek nan rek ku khofad bentuk kasroh anu dohiro seperti Bismillahirrahmanirrahim. Bismi aya khofad aya, Allahi aya khofad aya, Ar-Rahmani aya, Ar-Rahi aya. Eta ku kasroh dohi. Bismi alba'u harfu jarrin ismi majrurun bil ba wa alamatu jarrihi kasrotun dohiratun fi akhirih. Ba'na harap jar ismi jadi majrur nu dijerkeun. Alamat jerna kasrotun dohiratun ku kasroh anu bedegul. Aya bukti nyata. Jadi lamun ditulis mah kieu bismi ta ieu teh disebutna kasroh. Ya. Kasroh dohiro disebutna. Aya kadeuleu katenyo nemrak katem. Jadi cek bieu teh deku kasroh cirina teh seperti lapan bismi. Atanapi ku iya nya ku iya ciri hopadna teh mana contohna ilal mir pakoeni mir pakoeni. Nah, mana di dia nu jadi ciri hopadna? Ku i iya. Naon sababna? Iya tasniyah. Bentuk kalimat untuk dua orang. Rajulaini. Eta mah dek aya harap jar, dek eueuh. Aturanana kalimat tasniyah mah kudu dihopadkeun setelah naon aya iya. Jadi ciri hopadna teh lain ku pedah kasroh dohiro, lain ku pedah aya naon lapad ila harap jar atanapi pedah aya alif lam sebagai ta'rifna ma'rifatna, tapi ieu mah ku iya nu jadi ciri hopad. Nah, sabab ieu bentuk kalimat dua orang tasni gitu. Atanapi ku patah aya patahnya. Patah teh bahasa urang lemur mah jabar. Ieu ku iya nya. Anjeunna ku patah. Contoh ila Fir'auna. Jadi ente dibaca Fir'auni, tapi Fir'auna. Apaan sen aya harap jar? Gitu, ya. Nah, sababna ieu masuk kana isim goer munsori. Anu teu narima tanwin, ya. Itu. Jadi dibacana teh henteu Fir'auni tapi ila Fir'auna. Anu ku iya jeung patah itu kategorina diistilahkeun deui ku nu sejen mah disebutna niabatan anil kasri sebagai pengganti daripada kasroh. Itu kaharti teu kaharti mah ngacung we di gas. Ayeuna ari ngaran hopad ceuk lugot nya eta disebutna naon
atasapalu. Hartina naon? Kadar-kadar dihan siga jelema bodoh teu boga dihanap, ngagepor, ngagangsar, kagugus sur, dibawa kanu luhur teu mampu, diteuneun dinu hanap era geus gede, geus umuran, dibawa di tengah-tengah sarua. Naon sababna? Ada kekurangan dari sisi keilmuan. Tapi lamun urang boga ilmu, insyaallah cek kamari ge bakal diluhur darajatkeun ku Gusti Allah. Ya. Jadi ari hopan teh cek istilah mah atasapalu nyata kadar-kadar dihandap. Anu maksud didinya lain kur sebatas dihandap tapi at-tazallalu, punya status kehinaan. Mata ke diharap aya nu disebutkeun nyaeta lamun urang sauyunan bakal nangarakeun kana kaluhuran, lamun urang ayeuna naon bertentangan itu bakal ngalahirkeun perpecahan. Nah, di dieu bab kasrohnya. Lamun tina domah nama pa ammadomatu patakunu alamatan lirrabi, mangka anapon ari sauyunan sareuneuh saigal sabobo sapihanean gitu. Eta teh mana? Pa ammadomatu patakunu alamatan lirrabi, bakal ngalahirkeun kana naon kaluhuran, kemenangan gitu. Domah teh pan ngahiji. Maneh ditanya ari wau teh watakna teh kumaha? Litadomuni sapataini idanutki, di mana ayeuna diucapkeun wau bibir dua osok kumpul. Jadi domah teh naon? Kumpul, ngari yung arti ngahiji sauyunan itu ya. Patakun alamatin ropi eta bakal ngajadikeun kaluhuran. Kumaha sabalikna? Pa ammal kasratu patakunu alamatan lil khobdi, mangka anapon ari kasroh eta sok jadi alamat nuduhkeun kana kahinaan. Khopad dea cek tadi mah atadalul kuda kade hartina kehinaan. Bersatu kita, bercerai kawin lagi sieta mah kitu khopad eta teh ya. Hartina kasroh teh pecah secara harti labdi nama ya. Jadi lamun ku urang dek ditelaah, dek ditelusuri, dek di ayeuna naon istilahna teh mun urang teh dipelajari, ternyata apa yang terkandung di dalam ilmu nahwu khususna anu dibahas ku Syekh Ajurumi itu mengandung filosofis yang sangat tinggi. Jadi si kata-katana teh ongko ngobrolkeun kalinan bab kalimat, tapi didinya nyimpen ajaran anu sangat luhur gitu ya. Jadi itu sama-sama disebutkan ropa, tapi aya alasan nah jadi ropa. Sebab itu jadi keuntungan, jadi kesuksesan. Tes. Kumaha cek istilah nu disebutkeun ayeuna khopad teh taghyirun mahsusun yajlibu amilun mahsusun.
Ari nu disebutkeun hopat jeung istilah mah nyaeta perubahan nu tangtu anu narik-narik ngalahirkeun kana amil anu tangtu. Artina di dieu mana perubahanna teh khusus. Utamana hopat mah ieu jadi cirina teh kana isim wungkul. Tidak ada dina kategori kalimat fiil berharokat kasroh. Jadi ti naon alam pabantat pabial pamonyong nah, istilah ajengan naon itu plastik lain dulu kata maneh berarti. Nah, jadi eta mah maksusun naon lil ismi. Beda jeung ropa, beda jeung nasab, istu mah disebutna mustarok. Bainal ismi wal fi'li. Bisa kadang-kadang jadi ciri isim, bisa oge jadi ciri fi'il. Ari ropa jeung nasab mah ngan lamun ayeuna hopat mah itu khusus untuk menjadi ciri isim. Seseorang itu sangat mudah dilihat daripada kekurangannya. Seorang nama seseorang bisa lebih mudah terlihat daripada kekurangan. Bisa henteu si eta teh ngaji teh bakal langsung kabaca ku ngobrolkeun satu kalimat oge bener eta teh ngomong kituna teh jeung ilmu teh gitu ya. Nah sababna itu berangkat dari hati, diterjemah dengan lisan, dibuktikan dengan af'al pekerjaan atau dalam bentuk tulisan. Akur teh nu diomongkeun jeung nu ditulisna teh. Sabab teu kurang. Maneh ge centang tu bisa dititah nulis taun. Dititah nulis bismillah sorangan. Padahal dina lisan mah geus apa. Kamari aya training. Nah, seleksina teh kitu. Disebutna naon BTQ. Seleksina teh baca tulis Al-Qur'an. Ternyata kalimat tugas biasa weh cingan tulis bismillah teh. Subhanallah paburantak pan. Aya anu teu nyambung alif lam nya anu misah hakna lafaz Allah. Duh kumaha ieu cenah. Padahal geus jarang ngotan eta teh. Kok mau maneh nu karek bulu kumuut. Jadi tidak setiap orang bisa membaca, mampu menulis. Tapi biasanya apabila orang sanggup mampu menulis itu biasanya dibarengi dengan kemampuan membaca. Di imla maksudna lain niron nulis gitu. Budak bisa nulis niron mah. Nah, apapun kalimat yang ditulisnya, apabila ia paham akan hukum bacaan tentang bahasa Arab, ia akan mampu menulis. Gitu, ya. Eta. Gas. Kembali deui. Balikan deui. Jadi hopat deh cek lugot mah atas palu. Kadar-kadar dihanda ngagepor ngagengsor nya gitu lapisan bawah mencek bahasa ieu mah naon bahasa legegna mah masyarakat kecil. Cirina cek tadi khopat teh aya tilu
nya dina harti naon ciri isim ku sabab hopad dina naenan maksudna ayeuna hopad namah rek ku hopad kasro cirina teh rek ku iya atau ku patah nya itu ari anu nitah JR kana kalimah isim eta aya 3 hiji harap 2 tawabi ka 3 idopat nusuk nitah hopad teh 3-an harap seperti harap jar tawabe seperti naon tawabe teh aya taukid aya atap aya badal terus aya nida diantarana nya tawabe teh itu anu opat teh terus aya nu ku sabab idopat teh mana nyarandekeun hiji perkara kana hiji perkara deui saperti mudhof jeung mudhof ilaih disebutna teh naon idopat. Jadi orang sing paham ketika bicara tentang idopat itu berbicara tentang mudhof jeung mudhof ilaih gitu. Keun hareup ya. Tah ieu anu tilu nu nitah kana JR teh dikumpulkeun sakumaha cek dina qaidah. Kumaha cenah? Wa amilul jarri salasun sabitah al harfu wat tabi'u wal idofah ari amil JR eta ayatilu harap tabi jeung idopat nu katilu sing apa maneh teh dangke bakal ditanya deui ieu teh JR-na teh ku harap ku tawabe ku sabab idopat sing jadi ugeran maneh teh setiap aya hopad moal kaluar tinu tilu ieu teh hopadna teh ku harap lain mikir maneh teh mun ku harap mana harap jarna gitu ieu teh ku tawabe lain ku sabab jadi sifat contoh ya naat tadi itu atanapi ku sabab dek idopat mah teu panca kaki dek harapnya rek eueuh setiap idopat itu pasti berakhir dengan hopat itu itu tah berakhiran dengan hopat ya tapi cek sapa 5 cenah aya 5 anu sok nitah hopat deh mana tambahna nu kaopatna tawahum ya nu kalimana mujawaro ya mana diantarana tawahum seperti lapad lae saja edun ko iman itu hada hajaru sobbin khorobin namun cek mujawaro ya nu pasti anu geus jelas mah tuh anu tilu ya itu mah sepakat sarerea bakal ngalahirkan kana hopat jadi ngaran hopat cek lugot teh atas sapul wa tadallul wal khudu artina kadar-kadar handap hina nuduh nan rendah di diri artina teh ya aya dinya ya halaman sabaraha 11 nu encan mah encan we atuh can difotokopi penting kaburu nu kadua ngaran hopat cek istilah teh nyata tagjirun maksusun walamatuhu alkasroh wa manaba anha kamaror tubi gulamin
bigulami jaidin alfa dili ya. Itu contoh anu sederhana. Marortu bigulami jaidin alfa dili gitu. Kayak diharap contoh-contoh nu lebih ya nama. Artina barobah nutang tuh ya. Cirina barobah ku kasroh atawa gaganti tina kasroh. Seperti tadi ku iya jeung patah gagantina teh ya. Tuluykeun ciri isim ku sabab tanwin nu kadua ya. Loba teuing nulis teh euy. Nu kadua ciri isim teh ku sabab tanwin. Fal ismu yurofu bil khafdi wat tanwini. Jadi nu kadua teh cirina isim teh ku tanwin. Di mana aya kalimat make tanwin itu teh asup kana kalimah isim. Sing ingat. Setiap aya tanwin dina hiji kalimah eta teh kalimah isim. Cadumungku haram dempak keur kalimah harap atanapi kalimah fiil kudu kaentepan ku tanwin gitu. Nepi ka bulan bulut yang jangan oray oge moal daekeun euteup ka dinya nya. Atanapi fiil harap make tanwin moal daekeun nya. Ngarantan min cek lugot as-saut hartina kadar-kadar nyuara. Keheot maneh tanwin teh. Do. Guys. Nampangna kitu da sora wungkul. Nya. Tanwin mah as-saut kadar-kadar nyuara. Nganu dimaksud di dia ngarantan mincek istilah ahli nahwu mah nunun sakinatun zaidatun talhaqu akhirul asma'i labdon la khotton wawak pan. Artina nun paeh anu jadi panambah tur cicing dina akhir kalimah isim. Aya ucapanana hanteu aya tulisanna nana jeung henteu aya nalika diwakofkeun. Contoh ya, ayo contoh dihareup. Lamun disebutkeun tanwin teh eta teh sabenerna mah nun paeh ya. Nunun sakinatun. Contoh man amana tanwina jannatin jannatin alpapa eta teh asal nama bentuk nun di akhir kalimat gitu. Kalimahna kalimah isi si tanwin eta teh. Maka kayak aya seperti wa antum hina idin tandurun. Takdir nama wa antum hina id balagotil hulkum tanduru. Dina waktu nak sakaratul maut setiap orang akan diperlihatkan untuk tempat kembalinya. Mun pi narakaeun ditemongkeun narakana, mun pi surgaeun ditemongkeun surgana. Itu
tak sok aya nu hareudang dek modar teh nya aya deui anu antep nikmat sigana teh kusab ningali surga. Guys, kayak dina contoh-contoh aplikasina kayak ngaguar nama. Nu ayana tanwin aya 4. Seperti itu nah. Aya 4. Hiji tanwin tamkin. Kadua tanwin tankir. Nu katilu tanwin muqabalah. Nu kaopat tanwin iwad. Eta kabeh teh karana cekoida tanwinun illadzi bi asma'in ara makin wa qabil iwadi wa nakiri. Jadi tanwin tamkin, tankir, muqabalah jeung tanwin iwad ya. Asmain jaro eta teh. Hiji ngaran tanwin tamkin nyaeta allahiku lil asmail mu'rabati bainal mutamakinil amkan wal mutamakin goir amkan. Artina mana-mana tanwin anu nyanding kana isim mu'rab pikeun ngabedakeun antara mutamakin amkan jeung mutamakin goir amkan. Ya, contoh seperti Umarun eta teh keur memperjelas sebuah status ya. Gitu. Contoh Umarun tah tanwinna teh itu masuk kategori tanwin tamkin. Nu kadua aya sebutkeun tanwin tankir. Nyaeta wa huwa allahiku lil asmail mabni yati ieu mah eukeur dina isim mabni. Naon fungsina parokon baina ma'rifatiha wa nakiratiha keur ngabedakeun antara ma'rifat jeung nakirah. Nah, contoh kasibawaihin. Sibawaihin itu tanwina tanwin tankir. Ya. Sabab itu jelas ya, keur ngabuktikeun sebuah naon istilahna teh keumumanana tankirna nakirahna gitu. Anu maksud didinya disebut sibawaihin teh sabab rijalun nuhat rajana jagona ahlina nahwu. Nepikeun ka aya hiji kisah wallahu alam katanya ngan cek para guru gitu. Imam Sibaweh ngantunkeun pupus pan di mana geus balik nu nganterkeun teh 7 lengkah diguyahkeun deui pikeun narima panakonan ku kubur. Kumaha cek malaikat teh man rob buka. Teu siga si cepot pan ngajawabna teh selamat malam. Tapi mana Imam Sibaweh mah bertanya, ditanya teh dahli ilmu teh ya. Ke cenah malaikat ari di dinya teh man naon. Gitu. Ari malaikat pan teu kungsi ngaji kasadang atuh, teu ngaji kungsi alfiah. Ya. Bebeja deui tah kanu kagungan Gusti ya Allah ieu mah hamba Gusti teh ditanya teh non Malik nanya gitu. Saur Allah heukeun bae eta mah hamba kami nu boga kekhususan dina bidang keilmuan nya pantes we atuh da eta mah rajana ilmu nahu ya saya ampihkeun nu kitu mah itu tetulus ditanyana teh. Jadi man didinya teh istifham ya.
saha nu jadi pangeran saha nu nyiptami boga jeung ngurus ngatur anjeun gitu. Cenah rek diapalkeun ti ayeuna gitu. Kumaha amal dinya mah sudah. Ari amalna ripuh mah nya wayahna we narima patakonan teh ripuh. Siga maneh sakola caritana tapi tara diajar pas ujian bisa moal tapi lamun setidakna orang diajar dengan khusyuk nya sabelet-beletna jelema nu diajar hiji mah meureun pira ku aya we nu bener jawaban teh nya gitu. Karti ketika ditanya man rabbuka nya pertanyaan nama ti ayeuna geus apa. Tapi jawaban itu bukan hanya sekedar dengan kata-kata, tapi harus dibuktikan dengan amal perbuatan anu nyata. Karek bisa ngabantuan. Pan engke teh begitu diguyahkeun teh mun boga amal hade cuk aya anu campego gigireun teh. Mana rupana nu sakitu kasep ngalempereng koneng. Patut teu nganyuk rupa teu mental. Tetep reuwas da bejana kalam kubur mah sorangan kari-kari hudang duaan. Maneh gen teu reuwas. Lamun hudang sare mah ari sare sorangan maneh teh ari hudang duaan jeung nu leutik. Digantungan ku kastrol kemana acara udang itu jadi duaan tanginas na itu maneh mah panon peureum keneh awak can hudang eta panon ngesayangeun kacai nya itu anggar reuwas da bejana di alam kubur teh eta sorangan nyang caling di tengah leuweung luang liwung cul anak cul bandar jeung pamajikan Adam ari ditanya teh saha anjeun tong reuwas tong keung tong sieun kami teh amal alus anjeun teh ya keur di dunya kumaha lamun ayeuna jelema nu keur di dunyana amalna goreng patut pas hudang teh reuwas kacida campego gigireunana jelema anu pang goreng patutna salam dunya rupana hideung kereng irungna sagede hau ceulina sagede tampir muridingnya buukna siga singa we badis campego harepeunana reuasna ngocean ngagorowok saanjeun kitu cek eta nu campego bahasana aing teh amal goreng patut sia di dunya bari ngahakan kata jalma naudzubillahi min jadi nu bakal mantuan geus jelas mah itu amal sorangan anapun nu sejen ukur sebatas mantuan ngadua ke ngaran ngadua mah eueuh nu bedas ngaran anu mantuan mah eueuh nu bedas siga nu boga pokal mun urang ngabangun imah dibantuan ku dulur ku lanceuk ku adi atanapi ku paman ku bibi jeung sajabana nya cik kira-kira nu mantuan leuwih gede mana jeung nu dibantuan gede keneh nu dibantuan dan nu boga pokokna ari mantuan mah sakadarna we kitu tah ieu ge mana urang balik ka alam akhirat teh kitu mata kudu soson-soson di dunia teh ya dek muntang ka mana engke mah di akhirat boro-boro menta ditulungan amaliyah jeung sajabana eueuh tukang kurupuk acan
paribasa. So pikiran ku urang teh nya cenah teh ngaji nahu kadinya apan kenerangan Imam Sibawe cek kisah nu dilontarkeun ku para guru teh kitu Imam Sibawe mah bakat ku aheng jadi naon keahlianna dina bidang tersebut nepikeun ka aya kamodelan sapertos kitu nya geus kanan kahiji tanwin tamkin biasanya terus nu kadua tanwin tankir contoh si bawaihin nu pieu nu katilu tanwin nyaeta muqabalah naon ari tanwin muqabalah wa huwa allahiku li jam'il muannatsis salimi fi muqabalatin nuni fi jam'il mudzakkaris salimi mana kamuslimatin muslimatin cek tadi teh khalaqos samawati sarua ya muslimatin kade lamun tidina al muslimati mah ulah make tanwin da aya alif lam lamun eueuh tanwin itu oke-oke saja naon ditanwin nepikeun kabuluan blut yang jangan orai tanwin jeung alif lam itu tidak bisa dipersatukan di mana aya alif lam tidak boleh ada tanwin di mana ada tanwin tidak boleh ada alif lam arti tak ieu teh tanwinna teh disebut tanwin muqabalah sabab narima kana kadatangan tanwin ya gitu dalamun ayeuna naon eta lapan muslimatin teh kusabab bentuk jamana jamu mudzakkar salim narima kana kadatangan nun ya narima kana kadatangan tanwin artina mana-mana tanwin anu nyanding kana jama muannats salim pikeun ngabandingan nun dina jama mudzakkar salim muslimatin muslimatun ya gitu kerjama mudzakkar salimna muslimuna ya ieu teh kerja mudzakkar salimna muslimuna tah aya nun teh ieu teh nun teh cek tadi kumaha pelenggaranna nunun sakinatun talhaqu akhirul ismi tanwin teh nun paeh anu diteundeun di akhir kalimah isim muslimatin tah lamun dina bentuk jam mudzakkar salim mah muslimuna mu'minuna mu'minatin mu'minuna muslimuna muslimatin muslimatun ya sabab jama muannats salim kaopat ngaran tanwin iwad eta aya 3 hiji iwad an jumlah kadua iwad an kalimah katilu iwad an harfin ya aya 3 nu disebutkeun tanwin iwad kumari ngaran tanwin iwad an jumlah pelenggaranana allahiku liadin liida ya hartina mana-mana tanwin anu nyanding kana lapat id contoh wa antum hina idin tangdurun eta teh takdir nama lapadina idin teh jadi gaganti tina jumlah takdirna wa antum hina id balagotir ruhul hulkum
Ya. Ditulisna masa etik mun urang udah singkatan. Hina id. Hina idin itunya. Nah. Ieu teh maksud nama nu terkandung dina tanwin ieu teh mana hina id. Kalimatna teh id. Jadi teh asal katana mah tina hin. Ya. Gitu. Disandingkeun jeung lapad id. Jadi takdir nama id balagotil ruhul hukum karek kadina tan turun. Ya. Dina suratan ieu teh awaki ya tan turun. Nah, ieu teh maksud nama id balagotil ruhul hukum. Dina nalika geus nepi reruh kana geunggah tandurun ditempokeun kana tempat balik na cek tadi teh kitu. Tah eta teh tanwin iwad an jumlah. Mana jumlahna? Id balagotir ruhul hukum. Takdirna teh kitu. Nu kadua tanwin iwad an kalimah. Wa huwa alaiku likulin au ba'din. Hartina mana-mana tanwin anu nyanding kana lapad kul atawa lapad ba'd. Ya, contoh ul kullu ya'malu ala syakilati. Teka pisahkeun teh ala syakilati. Tanwin lapad kulun jadi gaganti tina kalimat ahadun atawa insanun. Takdir nama kullu ahadin atawa au kullu insanin. Kul bahasa tanya di surat Al-Isra. Kul kullui. Kulun ya'malu. Takdir nama ieu teh mana? Kullu insanin ya'malu ala sakilati. Setiap orang harus mengerjakan sesuatu sesuai dengan skillnya. Mun urang ahli kana bahasa Inggris, sok terapkeun keur ngajar bahasa Inggris. Ahli matematik, jago hitungan, sok terapkeun keur ngaguruan matematik. Gitu. Jadi ulah pahili. Ya, guru matematik dititah ngajar bahasa Inggris atau napi sabalik. Nah, lamun kitu carana cek Rasul mana ida wusidal amru li ghairi ahlihi palyan tadi rusak. Apabila sesuatu diberikan terhadap orang yang bukan ahlinya, lain beres, lain sukses, tapi tunggulah kehancurannya. Tuh, ya. Abdi mada multi hebat ya. Lain multidimensi. Sagala bisa hebat ya. Eta diantarana. Jadi kullun didinya teh mana ngandung hartina mah kullu insanin atanapi kullu ahadin. Setiap orang akan mengerjakan sesuatu itu harus sesuai dengan keahliannya, skill ya. Dan skill individu pandina bola ge aya gini ya. Malah si bundar teh dengan skill individu. Aduh. Naon teh hatina skill individu teh? Kemampuan pribadi. Si Rosi si Rosi sa? Si Resi sa? Hah? Si Messi. Nah, si Messi teh naon ahlina teh? Ngecek bola sok diasupkeun ka kolong jelema ininya tek los. Itu skill individu. Mane mah lain boro-boro mau bola ku sorangan nya kulobaan ge anger teh asup-asup. Gas, katilu tanwin iwad an harfin.
wa huwa allahiku lil ismil mankusi hartina mana-mana tanwin anu nyanding kana isim mankus. Ngaran isim mankus teh nyaeta kullu ismin mu'rabin akhiruhu yaun lazimatun. Hartina setiap isim mu'rab anu akhirna make iya lazimah. Contoh madin asalna madiyun. Nah betaya kota Madiun itu teh kota lah kota tua. Seperti Banjar aya Banjar Kolot, seperti di Bandung aya Dayeuh Kolot. Eta teh naon? Madinatu Madin. Artina kota tua nu geus terlampau itu. Madin Madin itu ya. Asal nama ieu teh katana teh madiyun. Tak ieu nu disebutkeun naon? Iya lazima. Itu. Ya. Madiyun. Ya. Salah gitu. Ditulisnya jadi madin. Jadi si tanwin ieu teh ngabuktikeun iya lazimah. Ya. Tuh, nu mesti nu ngantet tidak bisa dipisahkan, integral masana. Legeg maneh ngenal ke bahasa ieu. Bahasa legeg. Aya sakola. Ya ieu can ngadenge sia nerangkeun nu kieu kana integral. Menai PS aya nya. Gas. Saterusna ari ieu lazimah kaasup kana harap elat dina isim. Sabab harap elat isim aya dua. Hiji iya lazimah, kadua alif lazimah. Gitu. Ari harap elat teh harap panyakit. Ya. Gitu. Kumaha cenah pokna? Cekoidah wa illatul asma'i yaun wa alif panahu qadin wal fata biha urib. Gitu. Sekali deui iya lazimah jeung alif lazimah teh eta ngarupakeun inan elat dina isim ya gitu. Elat isim aya iya atanapi aya alif ya. Tapi cek sapalima tanwin teh aya 10 ya. Hiji tanwin tamkin, dua tanwin tankir, tilu tanwin muqabalah, kaopat tanwin iwad, kalima tanwin taronum, kagenep tanwin hikayat, katujuh tanwin goli, kadalapan tanwin daruroh, kasalapan tanwin jiadah, kasapuluh tanwin sad ya gitu. Karena cekoidah aksamu tanwinihim asrun alaika biha fa inna taqsimaha min ghairi ma uriza makin wa qabil wa awid wal munakarozid donum awi kitirarin golin wa ma'umija deng daling deng budak hideng minta kejo naon dengeuna bulu PKI keur gumoe ya. Katilu ciri isim ku sabab mana kapanjingan alif lam. Ku sabab kapanjingan alif lam.
waduhulil alifi wal lam ya. Alif lam kabagi kana dua. Hiji alif lam lil ma'rifah nyaeta alif lam anu asup kana isim nakiro. Alif lam lil ma'rifah kabagi kana 3 bagian. Kahiji aya alif lam lil ahdi seurna aya 3. Wah nya itu mun disahemakeun deui mah. Hiji lil ahdi dzikri. Contoh jaa rajulun fa'akramtu ar rajul ya. Kadua al ahdud dihni kaja al qodi contohna. Katilu ahdul huduri contoh al yauma akmaltu lakum dinakum. Itu alif lamna alif lam lil ahdil huduri ya gitu. Kadua alif lam lil jinsi seurna aya 3. Hiji li ta'rifi khosaisil jinsi seperti ahlakan nasud dinaro ruksakna manusia teh ku akibat neangan duit dan naon munyungna kana marmot duit wad darohima jeung kana dirham. Ari dinar jeung dirham teh itu bentuk uang. Kedua jadi dina sirahna teh duit gitu nya. Nu kadua li ta'rifi afrodil jinsi keur nganyahokeun mana jenisna afrodna ya afrodil jinsi afrod teh nunggal mencil ya gitu. Artinya tidak ada yang terlepas dari sana. Contoh innal insana lafi khusr sanyanya manusia eta tetep aya dina karugi ya illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haq tawassaw bis sabr. Nu katilu li ta'rifil haqiqati contoh ar-rajulu khairun minal mar'ati ya keur memberikan sebuah kejelasan lalaki leuwih hade tibatan awewe gitu. Dina naon hadena teh gitu dina fasilitas disadiakeun ku Allah gitu keur lalaki dibere keunggulan sebagai mana pamimpin. Ari awewe mah teureut deuleu pondok lengkah. Naon sababna sebagai mir'ah kaca teu gitu. Ada keterbatasan. Diaku teu diaku itu sebuah kelemahan. Tapi di balik kelemahan tersebut tersembunyi hikmah yang sangat besar. Contoh lamun lalaki dibere sahwatna siga awewe subhanallah bakal tinggal kaera. Ngan ku sabab awewe nyage sahwatna ku Allah dibere nu sakitu lobana tapi dipaparinan rasa kaisin sehingga awewe mampu menahan diri gitu nya. Tah matak nu paling non keur istri mah kebanyakan anak apabila berbicara menurutkan kata hati. Tapi untuk laki-laki sebagai pemimpin mana di dalam tindakannya itu akan lebih ke arah aturan yang sifatnya tegas dan lugas ya gitu. Nah, keur dipimpin ku Megawati Pak ambalat leungit nya saham naon Indosat naon deui bangsa naon disebutna teh nu kitu teh apan kabeh pindah ke asing nya gitu pindah ke asing eta riweuhna gitu aset negara teh leungit nya. Gas tuluikeun. Katilu alif lam teh lil istighraq serna hiji. Cek sapalima ieu teh masuk kana kategori ini tadi keneh nya. Ngan di dieu dipisahkeun ku musannif. Lil istighraq contoh alhamdulillah. Alhamdu ari sadayana puji eta lillahi kagungan Gusti Allah.
atanapi khuliqal insanu dha'ifa diciptakeunana manusia teh eta dina kaayaan lemah. Dina ayat sajian mah antumul fuqara, kalian itu adalah termasuk orang yang fakir. Sebab yang satu akan membutuhkan yang lainnya. Itulah nu disebut naon makhluk sosial. Tidak bisa berdiri sendiri tapi pasti bakal membutuhkan yang lain ya. Mata kudu hade jeung sasama teh ya. Sabab bakal saling membutuhkan. Nu katilu nu kadua ti ditu tuh ya. Aya disebutkan alif lam li zaidah. Tadi malil marifah, ada mah li zaidah. Nyata alif lam anu asup kana isim ma'rifat. Disebut alif lam zaidah. Alif lam li zaidah kabagi kana dua bagian. Hiji alif lam lazimah, kadua alif lam goer lazimah gitu. Alif lam goer lazimah kabagi deui tilu. Hiji lil lamhil asli, kadua lil idtirori, katilu lil aliyati gitu. Terus mana ciri isim kusabab kapanjingan harap opat ya. Harap opat artinya harap anu sok ngajieurkeun kana kalimat isim atawa anu sok disebut harap jar. Cek tadi teh ciri isim nomor katilu tadi ya, berarti anu teh nomor kaopat. Bener? Tadi teh kapanjingan alif sareng lam ya gitu. Ciri isim kusabab kapanjingan alif sareng lam nomor katilu. Berarti eta teh bener kan nomor kaopat eta teh nya. Nu kaopatna ciri isim teh nyaeta mana anu kapanjingan harap opat gitu. Anu jumlahna cek sapalih mah 10, cek sapalih mah jadi 20 nya. Lamun cek jurumiyah cek imriti 10, lamun cek alfiah mah 20 eta teh nya. Nu dikumpulkeun dina qaidah hurufal jarri wa yamin ila hatta ola hasya ada fi an ala mundurub balamu kai wawun wata wal kapu wal ba wala ala wa mata gitu tah ya. Bahkan lamun ya isukan dibahas deh nya panjang teh nya nama. Cek tadi opat ciri isim, ta cek alfiah mah ya genep cenanya ciri isim teh gitu. Isuk deui we lah. Dina harap jar masing-masingna urang rinci makna jeung non fungsina wa hurufil hafdi wa hiya wallahu alam bissawab. Rabbi fana bima lam tana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi pakina wa paki alana wa qarabati lana fi dinina tawassalna bitalumin tawassalna bitalimi antarzuqona wasi'an wa antarzuqa amanna abdi tawasul ku pangaosan abdi